Nica kana kaping kedua ka sesih Muharram tadi dinten tadi teh mang rubken dintenankahhiji atau nabi awal Muharram nyata kaping hijnya tadi tehnya orang alhamdulillahngenan Dina ditan kamari mausken doa akhir tahun Alhamdulillah terus di nama Gribna tadi bahkan tadi oke siang mingguan rebuan ngalaksanakan mau scan uh, non awal tahun kan luka akat lah doa awal tahun teh <tuh>, kan itu nya kalau tuh dia ya tah diantawis diantawis fadilah nyata dua awal tahun sing sahawai jami mau skin karenaeta doa awal tahun tiluang Sulan Mangka setan ngomong Aduh cenah lamun gitu mah eta sijalmi teh uh jalan piken kaula ngagoda kaetajalmi gitu dan memang Dina nalikajallmi mau skinkana du dua awal tahun Guy Allah utus ka kedua malaikat warang ngajaga kaetajalmi tina godaan setan gitu kewek man nyadah dawal kenegenya awal ke kene, kene. atos dua kalinya atas dua kali nonon sabamnalin ku masalah maca duaa awal tahunangan disunat Ken noon nyaeta Mokon ayat kunsi tidur 160 Kak gitu entos kamari mantos gitunya 360. <Sess> Ngan upami tema doa akhir tahun mah gening sabada maca doa akhir tahun teh mauskin la ilaha illa anta subhanaka inni alasan itu tanya uh, naon no disunatkan teh la sana saya tanya uh, ayah nyata 100 doa akhir tahun mah au hapanen urang napanen urang teh lintang hin te, kaping saharram nyata teh mangrupken dinten, dinten-dinnten anu dimuliken kugusi Allah memang seur dinten anu dimuliken kugusi Allah teh ngandianta wissna sa 10 Muharramnya Ari anu mingonan mah dinten anu dimulikin teh nyatapoe jumaah teh andu disebabkan Sayyidul ayam eh, Gustipoe nyaetae jumaah kaak asurapangna dimulikin eta dintanan asura seuurpisan kajjantanan kajjan tenan Dina kaping sapul Muharram naon tuh anuku urang peyogi dilaksanaken dipidmalnya nuki kaken ulama nalungtiknya ayat 12 pada melan anu kerang kedah diidamal hari mungkin masa daya nape pidmal ngenali itu mungkin matu ma salah sahijinawenya kita mana anu 12 nyata nomorkah hijji pek cenah dina bulan Muharram. melaksanakan sholat tasbih dah ya, sunatnya baik dinasasi malam ngalaksanakan sholat tasbih ya. sholat tasbih opat rakaat ya. opat rakaat di dua-dua manga dua rakaat dua rakaat ya. usali sunat tasbih weh Ya iya ma. mah eh, dagangan dagangan badai dilaksanakan laksanakan banget dalin kerbatur gitu ya. uhjamjam okay, nah, ke, nomor kedua anak genengenan puasanya anu paling di utama ke mah puasa kaping sapul na Ari mati kaping hijji memang kumahalaman kaping salapannya je kaping salapan nganped kang yang nabi tekantos ngalaksanaken kaping salapan, salapan mah ya

salat na anucennya nabi musaateha Kuma hapidah kangjang nabi anu kuduwihak mah kaula ngamulaken kana y foete kaula, nyatapoe tgal salapan lantara nabi musatedulur kaula ke taun ha mah kaula rek ngalaksanken puasa, nyata kaping salapan jeung kaping sapul. Ngan kabujang pupus Kajang Nabi teh gitu jadi te kantos hari kaping sapulmahh ditunakeneh dilaksanken gituku na kau ngalaksanken kabujang pupus jadi tekantos Kajang nabi ngalaksanken saum kaping salapan gitunya an disebabkan tas kaping salapanah nyata kaping salapan teh Ari kaping sapul mah nyata dintaan asuratenyakuma cenapikenjalmi anu ngalaksanakan saumdinata kaping sapul sakumahmalum paras apal nya mansa may ma as minal Muharramto sawti ala hajin at saw as ala hajin wain hijitah sing sajan mi ngalaksanakan puasa a q Dina sa asuro, kaping sapul asuratina bulan Muharram kaping 10 teatina bulan Muharram Mangka dipasihan eta sijalmi teh kana ganjaran 100.000 ibadah haji jeung umroh urunya 1.000 <laughs> ibadah haji jeung umroh u walaulama ngalaksanakan ibadah haji sa 10 saya bukali pis ku werenannya gitu cacakan orang nga badalkengenya okay, nga baddalkan hajifan 15 juta ay, namanya bad umrah orang hayang pang umroh kena 10 jutanya 10 juta istilah nah, nanti gitu <laughs> Hiji, lain atau hunggul di no, eh uh, waasarti lapis Shahidin tuh Jung Dehi di papadian ganjaran 10ribu Jami anu maut Syahhid 1.000 ibadah haji 10ribu ibadah umrah 10ribu ma ganjaran Jami anu maut Shahid sakittah ganjaran ante pada eta kaping sapuluhnya tongnya nonon <tuh>, katiluna Kahiji pe salatas Bnya2 puasa Muharram TKing sapul suro tehkatiillu musab sirah budak yatim dengan rasanya ah dedeh kasih sayang ya. lain bari jeng diteke lain ya <tuh -tuh. musab sirah budak yatim man masaha yadahu ala roksi yatimin yauma asura rafa allahu ta'ala lahu bikulli sya'rin sya'ratin darajatan teh るため sah Jami musap musap si Jami yahu karena panangantajjalmi kasaha alail Allah yamin karena sirah na budak yatim da. ya uma surdinapoang sur Mangka Gui Allah ngangkatkin katajjalmi bikunlisyarotin darajatan kalawan saaban-saban sambut anuka usappan maka diangkatkan derajat nak diangkatkan e, nan rofa lahu bi kulli syaratin derajatan kalawan saban saban hiji rambut hiji derajat lamun teh mah 100 rambut 100 derajat gitu eh ngan ulah ala kadar diusah unggul gitu aki-aki teh cenah make ngusap naon barang berentuk henteu tapi segitu nya <laughs> punya di barang bere tendnya anunten binahon budaknya budak, di 5000 bunganya di bunga, bunga gitungusap sirah budak yatim nomor kapat gening enan kudu Daek Silih anyangdina bulan Muharramtesilatu rohhmi gitu anyang sono jeung baraya yang tepung gendai, tepung teh u beda aya celah-celah ererek pegat binakan, nama, ah di kamahan Ulah balik tapeek aya celah-celah ek pegati ke urang teh datanganwi gituangan ke u tehengaan dosanami anu an anu, teh anugataya te, saku mamalum riwayat nanya ayaah riwayat napi kaken Oh, soksana jantajalmi kap percaya amamana bodga ibadah tapi tidak ngaku kan jantan adinaa pedah miskinnya embung Wow akhirnya digolongkan jeng jelamacilaka tetenya ya digolongan jeng roh-rohjal Manu cilaka pedah embung wow je dulutpang nabung miskin teh gengsi parnyabodo no kapan sayaku batur jadi panitipan duit dimanaku banget banget na ka percaya eh sireng eta sijalme ayah di golongan silaka naon saah nyata megat tali babarayaan nyatate ngaku bariba hari Ka Adina anudina teh miskin bari awewe deh gitu matatah pek silaturahmi silih anyang silih any sasi muaram teh padalan urang tehshodaoh shodaqohnya nuku urang peyogi dipidmel dina

di kaping sapuluh Muharram teh adus ne adus we orang kita pada melan anu kurang pak jogi di pidamel di kaping sapuluh Muharram teh gitu bahkan genenganannya man uh, patoro mukminan lailata asuro pakaan nama abtoro indahu jami ummati Muhammadin alaihi salatu wasalam wa asba'a butunahum mi anu shodaqoh Di kaping sabpul asar anumaksad merek katuangan kebuka na paruasa teanya pan parsa ah keti ulangahbuka <tuh> nama di bere eh milangkan namanya eh teh si gitu jenahnya pakai nama Abdulo indahhu Jamia umamati Muhammadin Mangka ganyaranna teh aya bedana seperti shodaqoh kasadaya umat Kangjang Nabi Muhammad to Mapai mah tanggalnya kau umat kangjang nabika itu kodewah tanggal Mapai masuk kok kasadana umat Kajang Nabi Muhammad Samami sarang gitu lamun e, masihan ka tuangan ngabukaken kajjalmi anu puasa dina dintenan asurooh kumalamun waas ba butuh naum e, non tinggal umaatan Muhammadin waasba'am butunaum jeung Sarah je ganyaran ngawa reggen karena patuangan patuangan anakak umat kangjang nabi Tuh, sahmi je ngawa regen karena patuangan umat kangjang nabi kalau ya Rasulullah lakhoallahu ya a ayam qam. Holakot ala asama as wati wal arodin yau ma asuro waholakol jibala yau ma asuro waholakol bahro yau ma waholakol lauha wal kolama yau ma asuro waholakol adam yau ma asuro waholakol hawa yau ma tu waholakol jannah wa adholahul jannah tak yau ma asuro uh. wa ibrahim yau ma asura. Wana <tik> jahu Minan pisan ayaah dianta kenapa para sahabat na Kaangjang Rasulya Allah ehkak Kangjang Rasul ya Rasulullah cenanya ce atas sahabat eh laallahu ya yakti teman-teman ngunggulkan Gusti Allah karena poi asura ngelekin karena poi-kowe anusanes na sabab minangkan elemen tema kita napangnaeta Gui Allah ngunggulkan karena dintenan asuro ngelehkin karena poi-poi anusanes kera makapidang uh, yang nabi pidaang yang nabinya Oh pangna ngunggulkan gusti Allah kana dinten asura teh kudu me etak guststi Allah ngadamel kalang alangit kana bumi dintenan asura ngadamel kana gunung dinten asura ngadamel kana laut ditan asura ngadamel kana laut nyata papan te la halmahpun je kolam dinten asura ngadamelkanabi Adam ditan Asura ngadamel kasih Siihwa ditan asura, ngadama surga Ditan asura ngasub ke Gu Allah nabi Adam Ditan asurat tuh visnya Ditanan aste maka kugus Allah diunggulkan jadi hiji pada melananuku kurang dipedah di Fidamalte Dina dintaan asurate hijji salatas B K2 puaskatilu ngusap sirah budak yat tim ulah diusap unggul sing ingatnya ulah diusap unggul <laughs> bisa amalkan diusap unggul banyak wadi diberi uh, non bilangkan nama es krim artinya diberi es krim gitu bungongon diberi es krim kayak pan budak yatim gitu <laughs> nah usap budak yatim tulis silaturahmi tulus sodako tulis mani nah Tuh, lo idein ande. Terus disipatnya disipat saja. Enggak ya, disipat di dalam nasura teh. Da teh lanong disipatnya asal sifat nu sifat nu alus teh sifat Arabnya. Eta kan Nabi oh, sok disipat. Mata ngawaris kana cekas satenya. Oh, da tuh boga sifatna ge entong ari ku areng mah Minangka bisi-bisi pedaah teu boga sifat eh ku arengna entong ya Kangjeng Nabi. Nah, nggak bahaya kan bisa Di sifat, teh, Disifat, teteh. saja bi teh rupi teh pada melan anu kurang di fida mal di naetan di teh. Nyata zarah ka ulama ulama, zarah ka ulama ulama mangat di tenan teh.

on an kurangmel teh ngalongo kajalmi anu te daang gede ganyaran anakdinadin tanan asura ngalongok kajalmi an te tatangga urang terutamnya nu deket jeung urang longo kurangnya tanya kurang a orang ulah ngawawa askan itu dalam mangga ulu penyakit kia mah datang oge. Teh, jangan uh, anu dua poe ulah ulah gitunya ulah kajang tong nu gitu banyak ngawawa as ya tahu kita Tah <tik> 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 ngalolongok, ngalolongok kajalmi jalmi anu terdalamang. Jung dari benten ke dina dintanan asuro naon anu kurang dipidamel teh nyata merenap kah kah keluarga sing rada benten sing rada seur etamanya hot dog do deto pega heh rada seuran kita gitu cina ngabubur mangga ngabubur mangangnya naon kita sing rada etah kita gitu, dintanan asuro teh. Ulah ya mah jengkol di e eh, jengkol di ulah uh, itu channelnya di nadin tenan asuro mah gitu sunat tausiah naon ah tausia, tengah jembarkan ya ke keluarga gitu bang muli ke naon we lah itu mah panari kewajiban orang genenganan kabojo tehnya kewajiban kabojo teh ungal dinten kudu nama dipasihkan Beas letter tersatengah dua mudnya laukna minakan ke laukna duit duit non e, 15.000 eh min sekalinya bisaken 20.000 Ka bangsana nu itu nanya gitu sokmajikan Rek ah, pamajikan eh jadi milik eh. milik pamajikan ehtete jadi milik pamajikan tadi kedahlama kedah, kedah gitunya Ada orang masuk di bareng kewe geneho oh, pamajikan alhamdulillahnya di ulama ma Alhamdulillah kuma cenaka pamajikan orang kudu orang eh, non nga gajih pembantu ke ngabantu pamajikan Oh et tamah ningali karena ke waktu jeung keluarga nahlama di keluarga naeta pamajikan orang teh diladenan di pebanuan makan nalika dikawin ke orang orangnya orang, orang, kudu tetenya Gitu, wajib kurangrangmun anu teh dikel keluarga di pebanan pembantuu digaji ke orang teh khususmajikan orang lamun orang ke mas orang beda tuh ya pembantu nanya beda tuh khusus kemajikan atasnya lamun dikurang dilaksanakan

Ngan di orang ma, adat ketimuran tehnya etak ke pembantu AwW teh nu biasa nadi mah nadi pembantuuhan si orang teh nyadiakin pembantu ke piweweknya kuma pi orang et boddo orang lah mis han misinya masak orang yang di enan uh, di la kudunya wade ya. berarti nggak gajih teh dua pembantunya gitu ri <laughs> <kayaknya, pahajikan. laughs> hukumkuwanpanglikkenpanglikken hukum, perkawis anu berupa Julili naon berupa papa es sepertipanglikken emas uh, min tilu gram a na tilupul gram gelang na tilupula ah, pokok nopang nga milken lain kawewe <coughs> lain etT etama tajinnya maesan awe barang nama Bang urang et temanu gitu mahnya etgan ukur istilah nama Maesan kafa majikan TK lamun kecapti urang merek lamun Oh kecapti urang urang ia mahjiku jadi banda ulang tetap milik ulang etmahmah ngagindingan kafa majikan gitu ngan lamun atau masalahW ngagenddingan hunggul di nama masalah masak ayo ngagugat dihwW ayonya hehehehe hehengan ya dina hukum etama tajinnya hukum na teh eh mapaesan kawedina nalika papisah tema bisa dicokot di etama Jung didina lamun tema parasea oge kawna ah lain hibat merek ece lalaki lain kau ulama lain merek etang ngagindingane kamane eteta dimenangkan lalaki etetamahnya gitu soksana aja pangolilikken pakaian ngan pakai anai te, ya teh anu tuh biasa gaya pakai ai suradanya anu 25 juta ta lain ngamiliken ta ngagindingan nih anakpun Ari ngailikin masa peringan apa handdina pakaian oke genep bulan sakali weh namanya punya bulan sakali tim mimiti tutup sirah nabi kasa dampal sampeyan tehnya etmah genep bulan sakali giturek ngesrusa encanruksata tapi gene bulan sakalimakdu dipangbulliken gitu nya lamun diitung minangka nama sa dinten saleta setengah berarti lamun 30 poet ya separatah 4 deka setengah awewe moal beak moal nya paling sadeka minangka 3 deka setengah eta milik awewe etanya. Gitu. Rek dijual, rek naun, eta nya kitu rek dijo rek naon eta mah nu awewe lamun teh ama kite gitu, nya ayah di Muhara ditutuh di nagra kalauebet ya di muharanya aya kene anu adat gitu ayaah aja Wah tanggal uangsa dinya jadi mereka batnya masing-masing bandana mis gitu ayahnya kenari orang ah tegenahnya adat ketimuran orang dia ngahi jiwe nyangan orang kudu mentali donai kapal majikan hatnyadu mental dona gitu Ngan pedah dinangi iman, itu wajibnya, hente wajib maksudnya teh hente ngaji pangyen iman, imah, hente lala kita ngan nenen etawa di imah, etawa di imah saha we, kita anu layak, kata itu, wajib. Anu layak, ya. Astas dasar. do Anboga Imah gitu we, atas dasar di dalamboga Imah atau dipangyewa keku no penting dimah lainpangmah gitutah Namihan Di ima, ima, gitu. <tuh> Tah, nami han, dina, uh, kaping sapul muhalamahnya Namihan karena nafkah ke keluargaga sing rada gitu terus deh nawan ngeretan kuku pandan malalan urang dina kaping sapul muharram tanya Ah, soksanajanuhan uh, ngalapas sunatan de soksana jan pararenek kaping 10ram de hayang ngingen, pas sunatan kau ulama ah, nekte nganiatanjan kan ngan, ukur hiji data sunatdina kaping 10 muaram nektekan kuku sauana sampe anak-anaknya. anti ti dia heula pan ka dia langsung ka dia langsung ka dia tuluy ka dia tuluy ka dia tuluy ka dia tuluy ka dia ieu pang paneurina kite nak teh teh Rek panjang, rek penek, nu penting hoyong yang pasunatan, nuk tekan kuku, pek, wey laksanakin, ya, gitu. Kaping 10 malam, teh. Teras naun no deh. Yut ah. Ano kurang. Mungkin mah. Pakai kelaksana kan. Kuat mahnya. Ngan mudah-mudahan. Nih sing kuat naun. No. Mauskan surat al-ikhlas. Dina etak kaping 10 muharam. Teh. Sabar hawang suran. Sare buwang suran. Wah. Kiatnya. Kuluhu. Langanan. <tum> <tum> Langanan. Dalaman kurang. nyan ya, mah kuat itu, itu, itu. Hei, itu, itu. Hei, itu. ya tete ngan wagahe nya teh gitu ngan kawagahe gitu nya Lamun setiap badan natepan seribu bagi lima berarti dua ratus sabadan natepan dua ratus sabadan natepan dua ratus lamun dituntut mahnya Ting tingawitan maghrib berarti maghrib dua ratus mungkin kaping sepuluh muharam tanya ta, tanya udah sekali kan mangas, ay emang sekali kan lamun tema hari hitung tuh doy Jadi dua belas kamu pada melan anu kurang sunat dilaksanakan Dina kaping sepuluh muharam. Mari ningali karena ayat dua belas kajian tenan di nakaping sepuluh muharam teh gitu. Dua belas kajian tenan. Ana aya di antawisna sapali hadis anu kieu nya. Oh, hadis nyebatkeun Situ hisalin idza kanat bil rajuli yakunu sayyid rajul Salasun min kharijul bait wa salasun min bait. Genep perkawis di mana-mana buktos dimana-mana ayah anugep perkawis dihii lalaki Mangkaasi lalaki teh bukti jadi dunungan anak pirang-pirang lalaki the ayaang jadi dunungan pirang-pirarang lalaki fake ayaken anugenep ia perkawisnya anuge perkawiskah bagi karena tilu eh bagi karena dua sebagian di luar imah ayat tilusbagian de di jero Imah di tilu de mana cena anu-gen per kawis anuku urang dilaksanakan kadah dilaksanakan upa tema urang gadouh cita-cita Hoongjannten Sayida Rial nyata Gusti na pilang- pilang lalaki mana anu tilu di luar imah nomor Kaiji an tilu an di luar Imah minrijalti Paha alistippa Datu Minal ulama. nonon nomorkah hijji urang teh kan dah ngalapai dahti para ulama kajjinya orang teh kuma ngalapai dah teh tinggal ke nih ulamaku orang teh tinggalken middana pada melan ulama uogeningan uh, gitu pada melan u ulama, ulama teh baik orang teh laksanaken kerutan gitu ngalapai dahti ulamaning ulama mah gitu kalkuan teh nga ludahtara saga wayahnya tapi nga ludah teh kap paling keca kahanaap gitu ulamamanya kurangidah jadi kayak hijianuku kurangdah dipidmal teh ngalapai dah di ulamaji ngomongnya Rioing ulama Mataraing dewek anjing bagus dananya tan seperti kamar-an aya di tabahdak sekolah mana Jelmaan ayanyala anjinguhnya Jelmanya ditinggali eh gitu

Ins Allah Jami anu namanya ngalaksanakan gitu Ins Allahjantan gustinak para lalaki cenanya jadi milih-miliih teh orangrang anorek dibaturan ke orangrang anorek dibarenngan ke orang jalmi -jalmi jalmi deh jalmi-jalmi anwara Rafik cenanya udahpikh lain anu getol anu getol anu getl salat rotatib beahmalum no, gitudinagala rupanwe nah, apiknya salat nana teh api tak kurang danki itu nukodah di campuran tehnya jalmi-jalmi anfik etam maurupikan nomor K2 anuku orang foyogi dipidmelnyapan Tanya jadi nomor kahiji anu kedah dipidamal ke orang teh upami tema orang he dihoyong diparinan kugusi Allah diangkat martabat punya nyatajantan Sayida Gusti na pilang-piralang lalaki soksana jan orang tengah maksuddah hayang eta tegan Gusti Allah he ngangkat ketajalmi gitu mana hiji nyata ngalapai dah di ulama K2 kedah ca campuran jeung ahli waro ahli waro teh ahli api nyatel utami dina pate ka nananya dina umungan anak

para habai-boge lamon tema ngaku ngaku Habib lain Habib panpid kang yang nabi sing saja nih anu ngaku Habib anu padahal lain Habib lain turunan paneta teh haram karena surga gitunyanyanya gitu. <laughs> tergantung tergantung man gitunya gitu urangal u urang, ngaku habib an aku ke tanggung jawab etama, masalah etana namanya de Gitu. lemun ngaku Habib lain Habib buktinya ngaku turunan nabi kar-kali lain turunan nabi pan haram karena surga detiknya ke ah. masalah akhlak ma uh, uh, taljak nama uh, orang sakkuumaha Said Hasan tewek mu yakin kaula lamun kaula eh uh, nonon ngajalan keun syariat Islam. punyak benci ka kaula pek bencika kaula dua rupanya dua kali nyebat nauge lamun kaulan dengan jalankan syariat Islam etawnya ulang Ayo e, masalah ngaku jengtengahku masalah ngaku-ngaku langkung Palin karena hadis na pastinya gitu bil wilih Hay gitu ulamanya apal memangnya orangmatial karena keasrian ajeng naon gitu kalaukenjalleh boroning Habibnya ulang ulama ke ulamaannyatur oh, kagelanyadakku tingkah laku nas u teh gitu cinta Ka ulama tehnya dicinta te ulama gitu taklu an di luar Imah non nomorkati tola buku tihinya walin urang teh Da kasab tapitina kasab anu halal gitunya kasaba anu halal jadi paribas neangan ke kekuatanatan nana jeung kekuatan keluarga na wajinhalalintina jalan anu halal lamunjalmi gitu eta Insya Allah jadi Sayida Richard guststi na pirang-vilang lalaki- lalaki anu unggul anu gitu ngalapaidah kau ulama cacampuran je jalmi waro yangjalmi api nya itu dijalmi kasab bari kasab natina anu halalnya lamun kacap itu mamahjalmi anu untuk kasab gorengnya teh kasab de goreng Allah <gatasi gara> uulaulah tuk <gatasi gara> gitunya

ma lamun anu haram ah atau di Arab Arab deraja Gu si Allah dijadikan Sayida dijarten tong lamun Ti anu haram sanajan lo lobo hartana tapi ladangtina jualanr minangan jualan anu diharamkan ah mual maual bisa Sayidajalmualnya gitu kayaknya eh. anu di luar imah sebagian terus anu di lebat bumi kuma an di lemu bumi kok pan area anu ke orang kedah dilaku Kendina lebet bumi mah di jaro bumi jeung keluarga pau luha almoda karo tu malihi nonon silih bahas mudakarah naon anu benang ku et lalaki ladang tolabul ilmi seperti dia tengus ladang tolabul ilmi teh awewet pamajikan de muda karah keja gitu halusnya eh tapi yang keluarga kitanya guningnyai wanitanya cena cek agama ulah itu ka dia ccing doa gitu efek muda karah keanya yangwajikannya Ohcubukcabakken naon naonnyaso ka hayanggul jadi itu tulus muda karah nateinya gitutik sau hatilnya <tuh> <tuh> nah, nomor ke moda mudakarah. Al mudakarat, al mudakaratu ma ahlihi ma ah samia ah minal ulama. Tuh. Nga mudakarah Genjeng keluargina karena perkawis anu ngadenge eta si jalmi karena eta perkawis ti ulama teh. Ladang tolap. ladam en tola boge minakan seolah-olah tolab urang karena kalakuan ulama tinggali kenek ulamanya salat na gitu gitu peku u tem mudakara kejungng pamanjikan gening nyai genning salat ulamadan gitu urang teh kudu diturutan gitu tetenya halus setnya jeng keluarga gitu si elingan gituholahburukun hehehe api maafih lahfiuhnya ngo mudakarakenkana perkawis anu ka kuping ti ulama anukati ngali ke ulama

nal lama nuken ngan langsung di kam masjidken tapi diincaken karenaeta sennaluka dileng kentuk itukenningnyaita gitu musyawarah nya bekenjikan ma ah ahlihi masami ma Aminal ulama2 anu diimah teh prakktikin kedua teh nonon wasani ist nafsi Amin ahlil war naon anuingaljalmipik eta ke urang laksana ke diimah jeung pamajikan jeung keluarga gituprakkin anggo kurang istiaun nafsi punya ta nitahwekana awakkana perkawis anu ningeta sijal ti ahli war lu masjidna di masjid gitu orang telaksanakin na penting mau orang singnya ahe ke keluarga orang ah hukum nabigepang alus-allus namaeh teh nyaeta maraneh anu pang alus-alus nakak keluarga mareheta singalis ke keluarga ul kurang dipidmel teh nomorkah hijji anu di lebat Imah mah nyata ngamuuda karahken kappa majikan dulu initah mi damel kana awakkana perkawis anu katingali tiah liwaro nomorkati rumah Ayu si alaalihi Minbaswatoam mirotin non u tehulah merepet cap jahek ke keluarga teulahnya yang tinggal kikir kap majikan dek kudu ulah tapikadang ku tau si ayu si ala hi pek ngajembar kau tehtina guawan nana pek pangulikin anu rada musanrada gay anu kuat sa kuat orang nya. Tina angowan nya gitu ditina katuangan kuma batas na mi ke to kotin kalawan sa kira-kiraan anu kuat orang gitu?

Oh, ganti-ganti ada -ganti, ganti-gandinyanyaeta <laughs> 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 ngajembargen kapa majikan teh sakutna rang gitu urah nabikakun anyuk hutong anu kinten mual Kabayar komo lamun tujuan urang nganyuk tujuan mual mayat sarwajeng bangsat bangsa di hukuman bangsatnya lamun tema ngahutang tujuan maal bangsat, <laughs> eh, mayat bangsattetenya gitulah nabi gitu ke tope orangrang kudue non ererek mayateta hutang jeng di kira-kira an sakit mampu urangnya an Shakira bisa mayat lamun tema orang ngahutang OG okay, gitu dan nabi kaken ngarifukan karena diri soangan teh tatanya anu ayah sangkut paut sarang eh, asnya salah jengnah dina hanca kening salit urang paju dina hanca kamalitanya ausan nemme dina dina itdal sarang dina sujudnya paras eta teras urang teh da sujud nanya sajabadah sujud nyata urang teh ngucapkin Allahu akbar anu maksad badin naon diuk antara dua sujud kuma lamun tema urang dina Allahu akbar nga ngowa wallu akbarkengingkenging tu, awasnyakenging punyamundinaluk salam bakaldinaluk salam Waalaikum salalamnya memang gitunti uh, hari mata batal mahnya ngan anu mata batal mah eh uh, assalamu waalaikum etmah mata batal namanya ramun timih wassalamualaikumngan lamun assalamu waalaikum batal etagenya. gitu nyanggin bakal dinaluk sala <laughs> hidup bisi bisi aya nu berani beda gitunya Awaslah oh, <tik> robhamdul robanawala kalhamdul kalhamdu, mahminggu kamari etsami dua nana Hasanun alus dua na ngowa anu ngo kanlauma Hasanun dua, dua nanage bagus etama. kata atas robwalakal ha rob lakal ha bisi Dina ca antara dua sujud ya pans apal sadada nagetasan anu kawarid ngan ia manaken rukun anupendeek rukun anupendeek teh ah ulang ngalangkungantina duaa anu kawariwewu suswedi dinya dua kawarid teken nga langkungan Ti anu dua kawarid lantaran mata ngabatalken kena salaatan ulah antang diuk antara dua sujud ya tong dilo eh ta ulah ya ulah seperti itidal itidal oke okay, ulah lami gitu mana diuk antara dua sujud nyata gening rabbig firli warhamni Wajburni, warfani warjukni wahdini wafini wafani Ayah memang eta tamahna aya eta gengnya ngan ah sakitu ge pabeulit heungeus sakitu atuh nya malapun tema Kang nabi kantos kantos macadinaeta tehnya macadinarobik Billyli warham ni teh nganukun macak pilih hungkul Ten naonmga tau gekenging pasnatanyangank Bilnalami nononpan temenang temenang lila eh masalah temenang lila teh dina nalika urang rukuna Sujud najeng maca Suratna. étant sakdeng De anbon Ari rukukurang tung maca bakqarah mah min namanyagang yang nabi kan tauanya Dinasakaat maca surat Baqarah surat nisa surat Ali Imron Ali Imran tilu surat ceok di masyarakatakaat maka Di rukun Naami gitu rukunami Salilah gitu lain maca surat Di rukumah maca Subhan narobialadimi wabihamngan salami eta salami maca surat al-baqarah tak kantos Di diukan dara dua sujun okay? lami ngan ukur anu diucap ke sakitk Fily ke asok sanajan baik okay, jantan salat nanyaangnya uh, eh, uh, nga ra karena sunatan an padahaluh gede pisannya manfaat teh kom ningali harttina Saana etaly generaanya untuk Kh Umaha mana Rob Billy ehnya uh, Rob Williwalhamni wabur ni wafai wawah wa waangan kama wamin duubi wama saya kau umin ha tak itu mana nantinya Robi he pangeran Abdi Ifir muka ngammpu Agustikabdi ceanya eh uh, Robinbbing Philly A ustur muga Gusti nutupan karena perkawis anu tumibak tina dosa-dosa Abdi je perkawis anu bakal tumiba muga Gusti nutupankana dosa-dosa anu parantos jeung dosa-dosa nu sate aannya yang di legit kendoeta dosatenya gitu yang dihampur aku Gusti kayak tak mana Robin Philitnya Teras di warhamni kumalam mana warhamni warhamni teh ayah rahmatan wasiatan dinya teh muga gusti mikanya ah kabri kalau mikanya ah anu saknya nak tu kalau mikanya ah anu jembarnya wasiatan tuli wajburni wajburni teh hartina wajburni tehnya aya agnini ni waatini malan kasiron teh. muga gusti ngabengharkenkabdi muga Gusti masihan kadi malan kasihronkana harta anu se duh eh tadi duanya yang dibengharken di Narobik Fi teh muga Gusti ngabengharken kab muga Gusti masihankabdi malan kasihron ngankuduga dedinahati di, di, orang teh malan kasihron teh harta anu lobat teh tina halal cenak gitu tekanken tehh punya dipasihan hartanu syir teh hartanu hal percumatina hartanu haramahnya mineta mana wajibur nih teh gitu Agnesni waini malan kasihan mugang ngangharken gusti kadi muga masihan gusti kadi malan kasihrankana hartanu se hegue ulang teh sapi eta teh maknana tehnya kita deket karena diijabah ijabah sih kan namanya, namun orang ngeres sapi, ndak boro-boro ada sapi, gancang macan agenya, ramai pilih warna hamil warna, gitu. Sekali deh, mana robik Big Teh moga Gusti nutupan karena perkawis anu tipayun, yang perkawis anu bakal tina pirang-pirang dosa, tak, tae ig Warhamni moga gusti mikanya ah kabli kalau mikanya ah anu jembar tuh wajibun moga gusti ngabengharkan ke abdi moga gusti masihan ke malan kasiran karena harta anu seir gitu makna wajibun teh ada orang mau moga gusti nama leh abdinya teh gitu wajibun teh anu padahal agnini wa ni waati malan kasiran Moga ngabengharkan ke abdi Moga masihan ke abdi Gusti kabdi, Malan kasiran Karena harta anusir malam warfani warfani Fiunnyawalahiroh muga Gusti ngangkatken kadi ngaluhurkan kadi ngaluhurkan kena derajat Abdi Didunjana, di duniana di akhirat na ulah jadi pangolok-golok Batur we ulah jadipangghia batur we Abdireknya angkatken Gusti Abdi warham eh uh, warfani Wahdini wa Wahdini manawahdini teh eh tegas eh, namamugusrijan teh, teh kalauwan Rizki anu jembar tadi dia menang ngadu aku eta teh lamunjakkan Rikitina anu halal atauitlakenngan lamun temamah

Kh muga Gusti mapaki kabri kalawan siki anu seeur bari halaleta mana wa uh, Wahdini muga guststi nudukun kabri nuduken tekana naon nudukun kacibuni lain atau nudukun kapasan sanesnyawas Wah dini mapan kecap Wahdini temmu ga Gusti nudukan kabri tak bareng ngadirhati tehuhkenten karena nononlihil amaltetenya karena pada melan pada melanan usaie lain hayang dituduhkun kapas lain hay yang dituduhukan kacibuni musuf teman tudukan kacibuninya heheha tadi ini nyawah dini tembo Gusti nuken kanya Lisa lihil amal karena pada melan pada melan anu saek gitu imak ngalan nafkah wamak ibadah nah hoyong pada melan anu sa anu dituduhukan ku Gusti teh atasnya itulah hari Cibu yang dituduhukannya perilakualkah cibuninya wah teh lihil amal karena pada bulan pada bulan anuk saya tu waini naon wa waim min balaayaatnyawalahiroh maksa did waini salim waini muga Gusti nyalamet kengka Abdi Ti Cocoba dunya jeng Cocoba akhirat oh, caca dunia, ayo nang Wah, nya caca dunia. deh. Nya loba, loba caca wadunya deh. Oh, hal jahitun jenanya. Gina, Gina menang ditebus dua juta. Pih, waduh, ah, visi yang adanya. <laughs> <Duty au> <laughs> ada fitnah dunia katanya. Yang diselamatkan tina fitnah dunia.

fitnah airatnges bugu fitnahirat mah memang orang can ngalami pitnah hairatmahnya wartos we bari anu dipercaya yakinda wartos nantigang yang nabi pan orangrang wajib mengimankan kepada rasul teh karena perkawis anu nyarioskin Kangjang rasul karena kita perkawis wajib kurang percaya gitu <tuh> seksana Jan orang can ngalamat nyari di dunia Bangs lo banyak kawan-kawawan ke orang Wah geneannya gitu teh kitanya

naon nyata yangcelengan nga di hitung yang celengan anaknya yangcelengan dihitung calengan, nana, teh, ya. calengan, teh, dihitung musmahi eh dua pamajikan anakcelengan teh nyanyinah orang itung ahnah orang setorkennakanya ce dihitung dihitung ya eh, perhitungan teh aya langkung 2000 eh la zaman aya namanya kayaknya ya di mana 2000 pernah nyanyi ngasubken can

Oh dapat cuma cenanya kamu <laughs> kan. Oke. Okay. So, urang dina apikna paling anu 2000 we eh, nya teh di bawah teh dina pada apikna. <laughs> Ngan teh dina pada apikna mah wa geuning. Nginyum heula ya bari kumaha engke mah Aduh ya. Sagadang-gadang so, kitu hmm. nya. Nah kumaha ya? munang jangan jual kalapa tuh dipesai kelamapan ngajual hiji perkawissan wayah dua cangkanngan tetap cangkangngka hiji na ke dipesai gitu ya yes. kita dua cangkang pankalaapanya maksud kalapa dagan macaetanya gitu Nah, nuapikmak gitulahapiknya nu aya ulamaan waapik ulama nuapik kumaha nu ayat 12 black 12 baik minyak Ka 12 black minyaktah itu barang diciicikentinaeta black ya minyaknya aya beritan Bang kayak beit Waduh cenahnya Iun lagi sena kuma KB 12 blacknya dipic dipic lantaran najis teh temmen nga jual barang najis ayaah we non atauwnya eh cenah bisi ya berita teh sammeh diasukin kena blackbla black Black ayah nana teh katas teh bisikanhijikanKB ayaah beri teh dipisaken dulu beritanya lain gitu bisik itu kuapik gitu u Madinafikna paling salek di tehnya <tellan> no, buat yang kadang-kadang bari tahunggul heuh teh tapi ku kitu. Nya eta mah dina pikna sablek meureun paling oge dipiceun. Ieu mah sadayana 12 blek kana kan dipiceun. Naon sabab? Sabab nya eta bisi aya bari teh keur ngahiji keneh kabeh kitu. Jadi najis kabeh nya kitu. Ah <tellan> geus hese turutaneun urang eta mah nya hese.

Ayo nuk pak. Lamun lamun ke satuan ton minangkana satu ton teh lima ratus teh. Iyo minangkana 800 delapan teh minangkana nya naik contoh minang 800. dijual 800, ratus hmm tuh, Bahu lah itu nak beli anak anak sakitunya ngalap batin anak teh anu apik mah tara langkung tina lima persen tara langkung tina lima belas persen gitu sakit tuh eh mudah nanti lima belas persen tina lima ratus sabar tina gitu eh untuk ngilu naik tentunya lima belas persen eh Lamun nimbun tehnya ihtikar disebut na ihtikar, lamun ken mahal dijual hayang supaya lebih mahal, eta ihtikar. Ari melina ken murah ya yang sebutkan di tenun Ogeda Melina kemulia di begitu nganjir analika ngejual eten dan pilih mahal tak pilih undang-undang banyak hehehe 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 Hai taytanuk itu ahli waro tenuk itunya ahli waro punya reka makaka te tulus tippicen lantaran kacampurangono duit etanya telo ngajual gitu tulo minyak kibaken lantaran bisi ngahiji kene kaasupan beritnakite <gulis> ah jauh siyafi majauhlah jauh siyahe <gulis>

cair mah anu biasa orang cekpikih mah gitu tapi hari cek awaromahnya ada bisinggahjinate <laughs> gitu ke, ke pengolahan jadi mante ga bisik gitu dipic nakabeh gitu tapi cek fiihmahk elmuih Anfikmah nyatakabeh ya bisi ke waktu peng, pembuatan etak mantega nate ya gitu ah jauh agak jauh ya kena api gitu <laughs> ya oke Tahwa te. <tuh> nih teh ais salim ni bala dunia wal akhirah muka gusti nyalamatkan kabdi tina jo coba dua dunia nyata coba dunia jeng coba akhirah tuli wafu anni Ay umhu dunubi Umhu Moga gusti ngalabur dunubi Nah, beda na jeng ikbir jenanya. Ari um wah, Wapu jeng ikbir Pan men tadi hampura-hampura kene yang nyebatkan ikbir mah uh, moga gusti umho donobi ke uh, wafu ani ae um hudunubi ngalebur ari anu ngalebur lehati anungusti hela dilebur anakpun Iqfirrma cena karena pi gituga gusti ngahampur dosa-dosa anu bakal tapi ada tadimah tafsiran Iqbirrma berarti luwih umum Igbirmah karena anu anu ngeus jeung anu bakal Ifir eta lamun umhu anu atos gitu kan atasyun dosa-dosa anu parantosstiyun eteta muhu mugang ngalebur muga ngahapus an pipun naun hapusun minangkan namanya gitu hapus, tah eta Dina makna e, doa doa-doa, waktu diuk antara dua sujud, diuk antara dua sujudnya, itu tahe, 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 warhamni warhamni tahe, warfani tahe, wahdini waafini tahe, itu tahe, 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 Oh iya mah tahe, mah tahe, orang Mangga bilih anu bade ngamusyawarahkeun mangga. <tuk> nah, no, penduduk Tanjung aya nama lain warana aja lain. <tuk> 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 tapitetenya aya uh, aya wall alam ayah, uh, uh, seperti haji saarifnya haji saif almarhum ngamanken demi ngamanken mah senahnyaen lain tujuan er ngalabati demi ngamanken duwiitwenya aya gitunya alam a demiken ngamanken mah aya anu nyebatkan tiasalah gitu. diberRI nganlain tujuan ererek hebatinya batin bunga mm. ke ngamanken aya alamanya orang, orang, orang tinggal <ti hmm. kapunggur ayaahkenning aya BRI ti anyur ngalet obat motor keana ka Haji Syari punya no tujuan nanyaeta badai mas ais bunga na adaji saif dit et ahda cenah Abdi mah san demi etak mah yang diaman ke duit Abdidi aya aya nya alam aya no, gitu demi keamanan mah demi keamanan gitu demi keamanan ah, demi keamanan <tutuk> yang memang he wallahu alamnya itu teh da anu ibadah haji nenek nene, di BRI nya di bank ayeuna ge Bang Pratama kumaha

mual bisa lah mentek gitu nya teh da enam kudu neuneun duit teh di bank nya setorkeun eta we laporkeun ka itu ka KBIH atawa nepi ka eta kitu pan setan teh nya 22 juta 250 25 juta 250 nya esa urangna teh kitu 25 juta lah langkung salit lamun dua 50 juta mun kitu nya ada kuma perjalanan anak itu nya, itu perjalanan anak itu ya. di bank Pratama, di vaionda itu, ini pendek. <tuh> ya mah, ada tujuan orang orang ya, seperti nyogok nyogok teh, ya, dipermasalahkan rame gini nya, ini ya, ya, masalahnya, nyogok nyogok teh, enak, Nya ya, terutama ada calon calon enak, ya, uas gini nggak jawab nate, lamun orang te bisa kecuali kudu itu ningali karena kammaslahatan ke kammas Selatan lamun beang kubatur untuk ke urang kaca minangkan namanya adaonin maksud gok urang hay yang bisa menguasai demi keamanan lantaran konsmah kadang-kadang gitu kadang -kadang, gitugul ngan mau bisa orang menang ke neta kecuali kedah kita gitu, cenanya kedah kita gitu. nya eta mah sing alus we niatna sing alus niatna ya. demi ngabela negara nya heuh uas dina ditanya kitu ini ngajawab nanya bukan sogok menyogok itu mah demi keselamatan negara yang kita gitu. Kapan nukaran itu teh lah di luar iya, <girly> itu di luar, di luar katanya eh, konten orang gitu. Eh, seperti ayah naiknya masalah booming Habib ah nggak selain di konten orang orang mah ngawaroka guru eh lah Toswek, gitu lah. gitulah. Ngawaroka guru orang nih, eh. ada guru orang. Kapungkur oke okay, kapungkur no jodik no judi. no lempetnya. Eh, sama ayah keluarga Habib anu nyanakginajah navalal nyam nyata wasong dinyalempet dicampi ah, dit nyanak, nyanak may keluarga Habib nyanakit nyata hoyong dinyalempet sauur nanate wasiat na teh gitu nya kemba punya Nya laksana dirinya nyataman di luar kontek ulang dah kapal u gurulah nu deket pang deket nawe ulang ke guru ngawal tanggung jawab guru kayak kita em tanggung jawabungguranya gitu Daga, punggura, anyal, bet, ke, kitu, nampi W aja lometnya teh tasa gitu nya nu kasangakin mudah-mudahan masing aya manfaatna manga Bismilillahirohmanirohim subhanka Allahummawabbihamdka ashadulallah ilahaiilaanta Ivili watu baya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta igfirli wa tawallayya subhanaka allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta igfirli wa tawallayya wa billahi wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sallallahu <tik> alaihi <tik> Salallahli wasal Shallallahlam Muhammad Salallahli wasal Salallahlam Muhammad Shaallah